Nyambarin biasa. Hah? Puyeng. Bos, liar ya sungut namun can kena kerupuk mah. Aisyah gelai mancung ngadengin lagi pikiran apa bahak baik. Sakau pan bos, aing geus kata gantungan mah ku kerupuk. Lain sakau saya mancung. Emang dasar pikiran apa bahak baik. Dasar sia karumpat hejo. Ayo atuh orang lelempangan. Cicing di dieu bae mah jauh ti rezeki atuh bos. Parah saya mancung. Lapar rese, sebeh rese. Bisa bae bos. Gelai aing ngadengin acung. Jadi malah aing udah teratur ku sia tuh. Gelai naon sih euy ti tadi ngomongna gulai-gelai bae. Ulah hayang nyaho, sia mah leutik keneh. Hayulah. Kemana bos? Aisyah cabut elak-elakan aku aing mancung. Cenah hayang lelempangan. Ding. Sejadah mancung. Suwe teu beungeut adit, asal urang ngapanggih jeung buuy ge sok tilok aya nya mah. Sok beneran bae. Aduh, boga naon bota budak. Giliran ka barang hakan mah aya bae. Geus dak urang ngaraun tu bae mending urang samper di jelmana. Sugan geus anggeus ngalabuahna. Heulah hayu. Atas si Adit. Malas aing mati snage lah, geus temut mending balik aing. Kemenang be, angin langsung be molor. Kumaha boy? Ayolah orangnya balik bae. Ayo tuh. Waduh. Pantesan aing teh imah da kaluar imah ieu. Pirasa aing teu ngeunah bae. Bener bae aing pasamprok pisan jeung buuy jeung mancung. Barabe be urusan aing ieu. Nu kapanggih awe duaan kitu-kitu. Ih. Heunya. Untung aing semoga persiapan ieu dua ieu kerupuk ieu. Pan ieu doang ieu. Kalemahan nya kerupuk. Untung aing semua kerupuk, lamun misalkan teu mau kerupuk, barabe be urusan awe beuteung aing diajar. Bagus, masyarakat teladan taat pajak. Ya, sedek lagu naon mancung, pasti kasih bare jatah, lo kana dihajarkan bae. Kesoon nyala banget nak. Beranak jasa. Bosan di jala. Emang geus banti arak, Ceng. Ya nama banget na ngeselkeun. Hei, Ceng, geus urang lempang. Parah ta mancung, leutik-leutikin rangtang bae. Mentang-mentang jeung buuy. Sakitu aing mere kerupuk, diajar keneh bae aing. Untungna bisi jeung buuy. Lamun keur sorangan mah. Bakal dipites-pites ku kos kieu. Udah ka mana teh mamawa taraja kitu? Dengan dekan imah, kentengna bawa locor. Oh, Ngomong-ngomong boy, sanu gering, manggil mantri segala. eta minantu kesayangan orang gering teh. Oh, conat gering boy. Ngomong-ngomong, orang tiheula teh nya, soalnya keur buru-buru ya, ke bising minantu orang kuna naon. Tuh, sing tere cager boy. Amin, nuhun teh nya. Lebok saya conat, katulati aing, tek sing kebel teh, tah conat geringna
Ambil aman ngoplosinnya. Ayo tuh lambat amat sih, kaburu minantu aing jengker. Capek jauh jauh mana? Ayo Pak Mantri asap-asap. Ah, Ulah po sepatuna buka kotor Oh. taulin. no. Saya mau foto apa? Ah mangga, calik Pak Mantri. Lama. Iya, kira-kira Pak Mantri nek minum naon? Oh, nan bae orang ngomong, asal giru. Yang penting bakso beti koro ya. Wah, bener cak bedod ieu mah. Sok bisa bae Pak Mantri mah. Bercanda orang ngomong. Atuh kajen serius ge Pak Mantri, sok goyang wae di dinya mah. Atuh alhamdulillah ya aya mah. Ada perlukan gula be saeutik mah supaya ulah panas teuing nya ti koro nya serangan panas pan Isi jelema tukang tenda apa mantri kieu amat. Jojong heula Pak Mantri di dinya nya. Urang ngagrokan anak orang heula kena mau kencai jeung Pak Mantri. Heuh, Mang. Mangga. Moy. Moy. Kulan, Bah. Coba pang bawa kencai ta jeung Pak Mantri. Heeh, Bah. Mangga Pak Mantri dileut. Heuh, nuhun teh. Kok kiruh-kiruhna acan sih ya cai? Aduh, penipuan publik ya mah ya. Minum bae lah daripada eueuh. Kehausan bisa aing ya. Mantap. Ngeunah lagi, roba. Baturna datang ya. Mangga Pak Mantri, aya koski doang ya dah hareuna. Repot-repot teh. Iya karak gering sampoe doang ya awak si hamburu jasa conat aing mah. Ih. Cek, Pak. Jangan. Jokeun. Lawanan sing ade. Tahanan cari curah. Kan diinum teh ya. Iya. Pak Mantri urusan barang akan bae aing malah. Hook, Pak, hook. Ribet nih kacamata. Ngan bae dirasa. Hah? Non bae. Poyang. Anu dirasa puyungna beteng. Tukul leungeun apa hulu? Hah? Atuh lo Pak Mantri nu poyang mah. Oh iya, puyung mah dulu orang. Ieu mantri apa kuproy? Babahak bae. Ih, aing salah nih ka mantri. Terus selain puyung, nende tah anu dirasa. Lales. Yang awak ya nilai ketik ya. Masalah deh mah. Penyakit salanti. Tenang. Kurang boga obatnya ya. Penyakit salanti kos itu mah. Terus aya di ieu. Non di buku, di resep. Tetep kurang. Ya. Obatnya ya. Coba kan ya. Bukuncan hasem. Ada anak kerpalanya semut dia di tengah kanuki ya. Cager pokoknya mah geus moal gagal. Enggak sakan bae kajen keur parait sumut ge nat ame tere hade. Iya, Abi, hakan bae ambe tere cager. Ubi, iki dik dihakan kok abi ge. Aduh, keun arab sakiana ya.
Pancanakan parait sungut tapi buras. Maruk. Kenapa mantri? Mana hilap? Hese ai ke Bo Icang mah. Pajenaker tengerna sungu tapi bures. Cadah tak conat ngisin-ngisin aing. Pajan mau kuaing tadi paraban kuat kalanti segala. Ngomong kayak atuh lapar mah. Aing teu kudu ngagrokeun mantri meureun. Nggak sehat berarti ya. Nggak tenelitik deh awakna. Oh. Alhamdulillah Pak Mantri. Kejo. Bala-bala. Mie yang endog. Yang bakso. Jadi 530. Hah? 530.000? Sing bener mantri, Aisyah mantri apa tukang kejo? Atuh orang mah sekalian memang daripada kejo hook kapicinan malulu mendingan dijual mang sekalian ngobatan gering hitung-hitung promosi orang. Tapi cak bedot kamari mayarna make gedang atah ge bisa. Jajal koing sugan be bener. Teu hayang aing tegablak di sakitu mah. Lamun gedang atah aya tuh. Oh, sekajeun orang mah make gedang atah ge. Hitung-hitung maraban kotok bae orang mah. Mana ana sok nyong kotok deh. Jadi orang. Daguan sakedeung aing ngajul gedang atahna heula. Oh, mang. Ditangguhan kurang. Ada gua nih nya, Pak Bala, Mantri. Bang. Moal. Gedangnya datang. Lumayan lah gedang atah ge. Yang nyaur hasem daripada eueuh. Kumaha Bi, ngeunaheun teu karasana. Alhamdulillah, Mami. Hayu tuh orang ka jero. Di dieu mah beusi angot deui ke kena angin-angin. Ayo, Bi. Nah, iya ya aya ya gedang ora ya. Daripada aing rugi 530, mending ieu bae nu aya manfaatkeun gedang ora. Tuh kebalik ngalah gedang. Cakep. Menang ya gedang atah. Aduh. Cadah. Pak Mantri can balik. Encan puguyo. Kenangguan bapak keneh. Oh atuh. Pola ada poli kopi heula nya ka warung. Jongjon be nya. Oh. Luar repot-repot. Urang lagi sendek balik. GR, orang mah balik kopi ge jasa laki urang lain jeung Pak Mantri. Sugante jang urang. Kabarnya Pak Mantri nangguana. Henteu mang. Biasa bae. Nyan gedang atana heula tadi hararese Emang nu asak eueuh? Atuh loba sih nu asak ge. Ilah mang, geus nyaho nu asak kunaon nu atan dibikeun. Lah atuh iya be peuyeum cege asak di peuyeum mah. Bangetan jasa nu asak loba mun bikin nu ata. Lainna untung. Buntung ya mah. Atuh mang, urang dibalik lah. Oh, mangga Pak Mantri. Pun ya teh ya mangnya, gedangnya. Sami Pak Mantri. Nggak kapok ya. Mual. Ngerasukeun. Balik. Ya. Pun ya mangnya. Ya salam-salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngeunah bae sindak ngabohongan aing. Parangsana babari meureun mintaran aing. Aing mah jelema paling hese di bohongan, hang nyaho mah. Karak ya, menang panglaris, geus rugi kejo satimba. Mana menang gantina gedang deh. Iya mah, dipeuyeum ge alena asak tapi malah jelai. Gedang layu.